wa min ma'asil lisani tina salasawios maksiatna lisante lisante letah ibu ya lisante letahnya biwir nya eta algibatu eta teh ngupat naon ari ngupat teh sanes kuah kupat eta mah raos upami sarapan enjing-enjingnya aya nu 8 ribuan aya nu 7 ribu aya nu 6 ribu kumaha ngajual jeung kumaha rasa eta mah kuah kupat ieu mah ngupat ari ngupat teh naon dikruka aho ka al muslim bima yukrihuhu lamun bahasa urang mah naon nyarioskeun batur nyarioskeun dulur anjeun anu muslim. Urang kan sok resep nya nyarioskeun batur anu naon? Nu muslim, komo nyarioskeun kaawonanna. Da asa teu betah lamun sapoe teu ngobrolkeun batur. Bahkan sok ngahaja ngariung hareupeun imah teh dipanggilan diondang tetangga teh. Urang ngagosip, gitu kan? Tah eta teh dosa teu karasa ngobrolkeun saha teh? Batur. Itu. Nyarioskeun dulur anjeun nu muslim anu mana lamun ngupingeun gitu anu dicarioskeun ku urang teh bima yukrihu bakal teresepeun gitu da biasana anu diobrolkeun ku urang teh kagorengan baturnya kasayan ge sok aya ngan alus lamun nyarioskeun kasayan pikeun conto itu pikeun conto ngalamun pikeun dibanggakeun pikeun sombong mah goreng eta oge anger conto. Urang ngobrolkeun kasayan guru urang. Ngobrolkeun kasayan inung bapa urang, keluarga urang. Pikeun conto supaya dituturkeun. Alus. Ngalamun ngobrolkeun kasayan guru urang, inung bapa urang, dulur urang. Pikeun jadi sombong ka urangna, urang teh jadi supaya dihormati hargaan. Goreng eta teh. Tah, urang teh osokannya nyaritakeun naon. Batur bahkan simpuring osoknya nyaritakeun sahabat Ros sahabat Abu Bakar kieu sahabat Sayidina Umar kieu osoknya lamun pikeun conto itu bagus atanapi pikeun conto nu goreng ngobrolkeun Firaun si Firaun teh kieu si Korun teh kieu si Namrud teh kieu gitu kan ya osok kan para kiai nyarioskeun gitu osok para lamun pikeun conto mah alus hartos teu. Atanapi simkuring ngobrolkeun kieu ya. Ibu-ibu bisa yang terang, bapak kuring mah sedekah teh lamun ka pasar ka masjid teh tara kagok 3M 500 5000 50 perak. Jadi ngabejak tapi dengan supaya urang teh dihormat da pedah bapak urang geus sedekah loba. Tah eta teh goreng gitu. Tapi lamun jadi contoh bisa erek dituturkeun tah bapak kuring mah kieu eta mah teu nanaon. Hartos teu? Tah ieu teh cariosan urang teh sok teu karasa dosa urang teh nya. Contoh kieu we, urang aya nu lewat. Tuluy aya nu lewat diobrolkeun. Si eta teh asa jangkung-jangkung teuing, asa hideung-hideung teuing, asa goreng-goreng teuing rupana teh. Sok sanajan teu diobrolkeun dina hate we ngareteg. Eta teh geus ngobrolkeun batur ibu. Nya. Karek kitu bahkan kantos ayeuna Siti Khadijah gitu nya. Ketika Siti Khadijah nuju calik jeung Rasul, teras aya nu lewat, ceuk Siti Khadijah eta jelema teh meuni jangkung-jangkung teuing, padahal dina hate Siti Khadijah ceuk Rasul, "Hei Khadijah, utahkeun ku anjeun sabab anjeun keur ngadahar daging batur." Pas diutahkeun teh kaluar ibu daging. Dalam arti nyariaskeun batur mah sarua jeung ngadahar daging atah. Ngan teu karasa ku urang teu didohirkeun umat Rasul mah ieu namanya. Lamun didohirkeun urang sok ngobrolkeun batur jiga nama bisa nyeun toko daging ibu. Ngan bangke gitu. Masya Allah. Matak ibu jaga lisan. Matak lauk ibu terang lauk teu ibu. Lauk aya letahan teu. Teu aya nya. Da matak lauk mah teu aya soraan. Leres teu? Naon sababna lauk teu aya letahan? Sabab ketika Nabi Adam alaihi salam gitunya diturunkeun jeung iblis, iblis turun pernah ka laut.
tuluy eta iblis teh curhat ka laut, ka eta ka laut, ka makhluk anu aya di laut, termasuk naon? Lauk. Dicurhatkeun ku iblis teh bahwa kalakuan Nabi Adam teh kieu-kieu kagorengan teh padahal mah teu goreng. Akhirna lauk ngadengeun, dicurhatkeun deui eta ku lauk teh ka babaturanna deui. Tah tidinya ku Allah dicabut letahna. Sabab eta lauk resep ngabeja-beja kagorengan batur bari teu goreng gitu teu puguh gorengna gitu. Jiga pemaon wasit main bolanya. Dulu empat tante diangan kesalahan pemain. Ayo manehanana ayah bola teu disep. Pak. Nah, loba jelema nu kitu. Init kaditu, init kadieu neangan kagorengan batur. Padahal manehanana ge leuwih naon? Leuwih goreng. Paham teu para ibu sadayana? Tah ngupate cenah dikruka ahoka almuslim bima yukrihu. Nyarioskeun dulur anjeun anu Islam anu mana eta anu dicariosan teh ku urangna teh matak pikar tersepeun gitu. Lamun ngupingkeunna matak lamun erek ngobrolkeun babaturan urang tong tukangeun. Geus we hareupeunna teu naon eta mah. Kitu nya. Ngalamun hareupeunna oge lamun kira-kira matak nyerian hatena betikakeun era ulah deui. Da kadang aya jalmi teh kieu nya. Aya jelema teh mung disebut kagorengana diomongkeun di kagorengana seureuh eta mah nya. Termasuk urang. Tapi terkadang ayah di jelema teh mung disebut kahadeana. Nya. Teu kabeh jelema hayang disebutkeun kahadeana kan ya. Justru naon maneh kabebeja kitu urang mah teu resep. Kitu kan ayah nu kitu nya. Aya eta teh ibu. Ari disebutkeun kagorengana diomongkeun kagorengana mah geus jelas jelema teh pasti aralimeun sadayana nya. Ngan ayah di sebagian jelema diobrolkeun kagorengana ka alusana teh mung bahkan ngewaun gitu resepeun aya nu kitu nu apik mah ibu jalmina da sodakona hayang susulumputan jadi teh hayang ngabeja-beja kenyakeun bae lah kitu nya da moal pahili nu alus jeung naon mah nu goreng mah gitu sebahagian aya nu kitu nya ibu daripada engke ngaruksa kana amal contoh kieu ibu geus sodakoh misalna sekian ribu atawa napi geus nyieun ngabangun pesantren atawa kobong atawa napi merasa atau masjid gitunya, urang teh geus ikhlas. Tuluy aya jelema anu ngobrolkeun. Wah, saya tah mah geus kieu. Tuluy timbul dina hade urang teh. Wah, tuda urang teh padahal urang teh tadi teh naon? Ikhlas ngan kulantaran aya anu naon? Anu muji-muji akhirna kailasan urang teh leungit. Nya. Terkadang kitu, matak teu jadi ganjaran. Matak kadang aya jelema jang ngajaga ganjaran angeus tong diobrolkeun ka hadean mah geus we da eta mah. Bagian anu nyeun kahadean eta aya istilah kituna. Hartos teu para ibu sadayana. Mata ceuk di dieu mah kitunya alus keneh teu kudu diobrolkeun. Walaupun aya istilah niat jang contoh sabab kena sok nimbul panyakit cenah. Daripada nimbul panyakit anggeus we lebih baik diam. Diam itu emasnya, supaya bahasa itu kan diam itu emas. Mata kalau mau hayang lobang emas, cing lobang repeh we. Kartos tuh para ibu sadayana. Sabab kadang lobang ngobrol teh jeung lobang salah ibu. Termasuk simkuring. Ayeuna simkuring termasuk jelema nu lobang naon? Ngobrol. Aya kemungkinan simkuring lobang naon? Lobang salah. Ngan untung ngobrolna simkuring mah didasaran ku naon? Ku katerangan ku kitab. Jadi geus we kana teh kana kitab da aya dina kitabna kitu. Sakumacek dina naon? Dina kitab. Paham teu para ibu sadayana? Mata kira-kira loba masalah mah lebih baik lebih banyak diam. Itu lebih aman. Paham teu para ibu sadayana? Atanapi ngobrolkeun batur anu mana batur teh bakal bentuk diobrolkeun. Contoh, urang ngobrolkeun si A, si A teh diobrolkeun, wah si A teh hideung gitunya. Atawa ngobrolkeun salaki lah ibunya, sok ngobrolkeun salaki tara ibu. Kadang osoknya salaki urang mah lamun contoh diobrolkeun salaki urang mah lamun aya sarete bau bako misalnya nya. Jadi diobrolkeun ka tatangga urang. Eta teh ulah ibu. Komo masalah rumah tangga urang diobrolkeun ka inung bapa urang.
Lamun urang boga keneh indung bapa atau mertua gitunya, ulah eta teh. Jadi masalah keluarga ulah apaleun indung bapa teh. Sabab lamun apaleun indung bapa, kena mah daratna leuwih gede dari indung bapa urang. Maka lamun mikir, ibu kan geus jadi indung bapanya eta teh. Lamun mikir leuwih tarik gitu kan. Contoh budak urang hayang duit misalna 100.000 indung urang teh kan urang geus mikir teh di mana nih angana gitu kan kajenting. Minyam sabab budak bisi teu kacumponan pangabutuhna gitu kan. Matak sabisa mungkin kapusing, kasusah, kabingung ulah apaleun kolot mah. Lamun urang can bisa ngabungakeun ka kolot tong nganyarikeun ka kolot. Dia tahu nganyarikeun ka kolot teh kasusah kabingung urang dibeja-beja ka saha? Ka kolot ulah, komo urusan rumah tangga apalagi ka kolot mah kieu. Pidu ana we, kitu we. Pidu ana ulah dibejakeun detilna naon? Masalah. Sok tara beres kena teh. Kaya teh nu pasea teh nambahan. Urang teh pasea misalnya suami istri. Dari suami istri mah sok pasea ibunya. Justru alus suami istri pasea teh ciri rumah tangga. Ngaran lagi rumah tangga. Nya ciri pasea teh alus kan ulah sering deing gitu. Ulah katutuluyan deh. Wajar pasea mah justru yang menambah rindu gitu kan. Pasea seayuna isukna bager deh. Jadi hayang sering gitu kan wajar. Ngaran lagi pake trok beda jenis. Ngan ulahun apal naon. Kolot. Ulah apaleun? Kolot. Kitu lah mah apaleun kolot kana teh mertua urang mitoha, urang kinung bapa urang jeung mertua bakal pasea nya, bener teu? Iya. Oh, atuh da seta mah, wah atuh seta mah, wah jadi kanaon? Komo lamun salakina paseana ngobrolna mamawa saha? Mamawa kolot ulah teh eta ge. Huh atuh da inung sia mah tuh, ulah kade. Atawas pamajikan mamawa kolot. Heueuh atuh da bapa mane bapa taulah. Pasea mah pasea we ulama wawa kolot eta moal aya beresna. Paham teu para ibu para bapa sadayana? Atanapi ngucapkeun cenah kieu. Au pasikun. Conto urang ngobrolkeun batur, ngobrolkeun si Jaid. Si Jaid mah tukang doraka, tukang maksiat, eta teh teu meunang tetep. Nya. Sabab lamun ka kupingeun ku si Jaid bakal nyarieun naon? Hate atanapi ku inung bapana kitu. Matak ibu usahakeun jaga lisan naon bisa mah dikaputnya. Lisan teh nya maksudna dikaput dina maksiat teh berarti dikaput dohir gitu. Nya, loba balem we ibunya alusna mah lamun kira-kira ngobrol daya manfaatna gitu. Eta teh seueur ibunya ngobrolkeun batur pidorakaeun teu karasa teh. Loba gitu. Ngan aya cenah ngobrolkeun anu dimenangkeun. Aya ibu ngobrolkeun anu dimenangkeun. Contoh ngobrolkeun anu dolim. Contoh di kampung ieu teh aya jelema dolim. Gitu nya. Kurang teh diobrolkeun. Eh, hade si eta mah tukang dolim ulah dideketan. Sabab kena bakal kieu teu nanaon lamun aya kamaslahatan gitu. Kartos teu para ibu sadayana. Atana pikir ayah hiji parawan di orang didil atana nepi pemuda. Tuluy ayah hiji pemuda hayang bogoh kaya ta parawan. Ulah apa si pemuda etete tukang bogoh tukang tarot. Neng kade tong daik ke si amang eta mah tukang kia. Tenanaon lamun ayah kamaslahatan diobrol ke nanate. Paham tuh para ibu sadayana? Kade tong deket jeng si eta mah lamun deket pinjam duit. Tenanaon ya. Lamun ti madaratun gitu. Lamun ku diobrolkeun nanti ayah manfaatna. Atanapi kade lamun penting si eta mah sok maling kudu dikuncian. Jadi supaya apaleun jaga-jaga gitu kan. Hartos teu? Teu nanaon cenah diobrolkeunna lamun aya pimanfaatna. Atanapi ngobrolkeun pamarentah anu dolim teu nanaon. Lamun aya pimanfaatna, pimanfaatna. Ngan sajaba diobrolkeun teh bari dibarengan ku doa gitu. Kartos teu? Jadi misalnya urang ngobrolkeun pamarentah anu dolim, teu cukup ku ngobrolkeun, barengan ku doa, ya Allah pamarentah anu dolim teh cing adil. Teu nanaon eta mah kudu. Nya. Contoh misalnya aya istilah RT RW ari batur kabagian bansos urang teu misalnya ya. Asa kadoliman urang teh padahal urang pantes dibere kitu nya. Atanapi babaturan urang berurang pantes dikumaha dibere tapi teu dibere. Aya nu teu kabere di dia tapi pantes dibere aya teu?
nyake kumpul lah nya urang cerik babarengan teu dibere kabere. Taulah kadé didoakeun tuh. Gitu nya, didoakeun goreng. Tetap ngadoakeun mah kudu naon? Kudu sae gitu. Sabab lamun urang ngadoakeun goreng ka batur walaupun batur goreng, urang ge kabawa goreng Ibu. Urang justru jadi leuwih goreng. Keur mah goreng teh goreng ditambah digogoreng. Leuwih ngeunah mah gorengan eta mah puguhnya. Ngeunah gitu. Paham teu para ibu sadayana? Jadi kiai ibunya batur dolim ka urang. Tuluy ku urang didoakeun goreng. Cih, urang kabawa goreng teu? Geus puguh kabawa goreng, geus puguh batur mah dolim ka urang goreng. Ari urang kalah ngagaroakeun naon? Goreng. Maka urang kabawa naon? Goreng. Matak sahebat-hebatna jelema mah geus we, Gusti. Cing soleh eta jelema teh. Contoh aya jelema dolim ka urang. Deus geus kieu, Gusti cing soleh eta jelema teh. Meunang ibu ganjaran. Dina teu dibalas lagi nu eta nu dolim ka urang ku Allah bakal dibalasna. Atanapi lamun Allah teu ngabalas anu ngadolim ka urang, urang bakal meunang anugerah nu gede. Sabab urang geus ikhlas narimakeun dihina ku batur. Tong boroni urang ibu Rasul. Rasul teh ibu rahmatan lil alamin. Makhluk pangmulyana salangit jeung alam dunia jeung akhirat. Tapi Rasul sok aya nu ngahinanya. Jelas teu? Abu Jahal, Abu Lahab ngahina ka Rasul, bahkan aya istilah nyiduhan ka Rasulnya. Komo urang nya urang mah cek bari bahasana mah pantes diciduhanna ge laras teu. Pantes dihinana ge da hina laras teu. Ieu mah Rasul teu pantes diciduhan, teu pantes dihina, aya nu nyiduhan aya nu naon? Nu ngahina eta makhluk nu termulia. Ari urang gitu kan? Mata panghadena jelema mah pantes cing nyaah kanu dolim sok sanajan kanu dolim. Ari nyaah kanu nyaah ka urang mah wajarnya. Ieu mah nyaah kanu dolim eta luar biasa jelema anu kitu. Mata dina kalender ibu sok dibaca tara kalender handapna tah baca eta teh handapna ibu jang lenyepaneun. Sok ibu dibaca tara katingal esoknya. Tah nu can maca baca handapna dina kalender aya sabaraha hiji cing. 20-nya sok kabeh baca lenyepan we hiji-hiji. Tapakuran ibu eta teh isi kahirupan hungkul. Lamun bisa ngalenyepan eta nu 20 eta geus ibu hirup teh tenang. Hartos teu? Lamun bisa dijelepan ngalenyepan anu tapakuran eta makna nu 20. Hartos teu? Kadua, maksiatna lisan teh wan namimatu ngadu teh nu kumaha ibu ngadukeun domba hayam termasuk eta ge osok aya nu ngadu domba jeung hayam di dieu seueur nya di dieu mah bahkan seueur naon domba aja domba adunya mahal pangaosna oge teh eta teh cenah ibu namimah teh ahli neraka duh kumaha tuh di dieu urang dieu. Akan baik kumaha orang dia we teman. Syukurin nyampaikan hukum gitu. Sakumaha aya dina kitab we ibu-ibu percaya teh kana aya kitab. Ari percaya mah atuh areureun nya. Areureunan salagi ibu bawa ngadu-ngaduna teh. Taranya? Heuh syukur anu tara mah nya bisi aya nu osok salakina. Tukang ngadu-ngadu nya, tukang ngadukeun jeung ngadu-ngadu. Lamun ngadukeun berarti ngadu dom. Ba, lamun ngadu-ngadu jelem, ma, gitu kan? Ngadu-ngadu teh kieu ibu ye. Hei, kasih A. A. Apa teu si B ngajak gelut ka maneh? Ngajar teh cenah maneh teh cenah ah jelema. Ah, teh kuku cenah. Ditiup oge ngapu, ceuk saha teh? Ceuk si C kasih A. Datang si C teh kasih B, B, si A ngajak naon? Gelut di ka maneh. Ngajar teh cenah maneh teh ah, pokona nama sakali Noel oge ngapung. Akhirna kan si naon? Si A jeung saha? Si B narapsu tah da diadukeun ku si C. Tah eta teh mimah teh ibarat kitu ibu. Ngadu-ngadu teh. Kitu nya. Gampang eta teh ibu komo jaman ayeuna mah nya ngadu-ngadu teh. Kitu nya. Urang rek ngadukeun jelema gampang ibu. WA we nomor sieu kieu kieu kieu, WA nomor sieu kieu kieu, jeger we kitu kan. Paling gampang ibu ngadu-ngadu jelema ayeuna teh. Komo ayeuna mah zaman media sosial. Ya, ngadukeun jelema teh bahkan ayeuna mah aya acarana nya.
masyakin saha jelema gitu. Masya Allah para ibu sadayana. Atanapi ngadu-ngadu jelema teh matak ngaruksak kana perhubungan. Contoh, si Jaen bogoh ka si Hindun. Anu mana si Hindun teh geus cerai ejeng si Bakar misalna. Terus cek si Bakar teh datang ka si Jaen, Jaen bejana maneh rek kawin ka urut pamajikan urang. Da si Hindun teh urut pamajikan saha? Si Bakar. Ayeuna rek ditikah ku saha? Ku si Jaen. Berarti si Jaen nikah ka Jan, ka janda. Ngancek eta urut pamajikan si Hindun si Bakar datang ka si Jaen. Jaen bejana maneh rek kawin ka saha? Kasih Hindun, ya syukur we cik si bak, cik si Bakar teh sama boga budak si Hindun teh panguruskeun we ngan kuring mah ngabejaan ka maneh si Hindun teh sok ngorowot bool. Jadi jika alus eta si Bakar teh padahal mah goreng atau otomatis si Jaya teh naon sieun buah-buah bener si Hindun teh tukang ngorowot naon bool, sementara undangan geus dikirim ka mana-mana. Nya daging, hui, kentang, geus meuli. Ada terjadi kumaha. Geus dipuasan sagala. Tah tegang si Jaya teh. Tuluy si Bakar ge datang ka urut pamajikan anak, ka mantana gitu nya. Kamaruna, Hindun. Walaupun anjeun geus cerai jeung kuring, syukur maneh marek kawin jeung saha? Jeung si Jaya. Ngan kuring ngabejaan ka maneh. Gitu nya. Ngabejaan ka maneh, Hindun. Itunya si Jaya teh bujurna aya buntutan. Otomatis si Hindun oge kan sangkaan naon? Wah, bener buah. Sementara deui ye baju panganten geusna kumaha? Geus nyewa. Itu kan kue bolu geus aya ka uang di bejaan kumaha lamun teu jadi tapi aya beja kitu. Tah ieu nami mah contoh ibunya. Akhirna kumaha ibu? Kawin we lah ganjang carita mah dan geus sagala naon? Geus sagala sayogi. Ngan pas malam pertama aya istilah si Hindun panasaran karena bujur saha si Jaen. Si Jaen boga kerasa kasieun, buah bener si Hindun teh tukang ngarowot naon bool. Pas malam pertama teh si Hindun ningalia naon bujur si Jaen. Si Jaen boga sangka buah bener si Hindun teh ngarowot bool urang. Eta tina gara-gara diadukeun ku Maru si Bakarnya. Tah nami mah teh ibarat kitu. Malam pertama teh kuduna indah, ieu karaka. Lain indah. Lulumpatan we si Jaen lumpat sieun si Hindun ngabeberik saha. Si Jaen da panasaran bisi bener aya buntutan. Ari sangkaan si Jaen, si Hindun erek ngarowot naon? Bool. Tah eta teh gara-gara diadukeun ku saha? Ku si Bakar emprang we si Bakar. Kartos teu tah urang ge sok kitu ibu kadang nya diadukeun emprak saha setan nu emprak saha musuh urang. Urang kadang diadukeun ku orang kafir ku Israel gitu kan nya, ku orang Amerika nu emprak maranehanana orang Islam garelut orang Islam parasea. Laras teu tah kade ti dieu Allahu Akbar ti dieu Allahu Akbar nya laras teu nu parasea teh mah kitu nya ti dieu Allahu Akbar takbir di kopea di sarung di jubah ti dia di kopea di sarung di jubah talakbir tapi para sea cih pantas teh kitu ibu loba kan arajengan para seanya parebut naon para sea ajengan teh parebut berkat ke parebut masjid parebut madrasah nya parebut amplop leres teh loba para sea arajengan. Matak simkuring mah sok we ari kari daek ngaji mah sok kari daek anu minta syukur nu teu meureun teu naon kitu. Kados teu loba eta ibu sok keuheung ampek lebih kakeun teu patanya padu irung oge. Gara-gara pasea parebut tahlilan. Parebut ngimaman. Nya, leres teu? Sok rek ngimaman mah asa bener we ngimamana gitu kan? Leres teu? Da berat ibu jadi imam teh simkuring jujur menikah jadi makmum ibu. Berat imaman teh resikona urang tanggung jawab saha si makmum ari ayeuna jelema teu bener babacaan ge harayang jadi naon? Imam. Nya, kul pahili jeung kap kul kul gitu kan?
an anta a anta pahili aing jeung aing gitu kan hamja jeung aing harayang jadi imam hayarayang tanggung jawab diri sorangan anak teh balaner hartos teh matak para ibu sadayana cing ngaji we urang mah nya meunikeun jadi tukang ngaji ibu aman kita di akhirat teh ibu kunaon salat kieu kunaon ibadah kieu gusti teh cek ustad lagi kitu paling ngeunah eta teh ibu jadi pangke teh ustadna ibu hartos teh ustad dipanggil kumaha kumaha manenrakeun kitu cekna kitabna tah ngeunaheun matak urang mah geus we jadi naon makmum ari kira-kira urang teh bener babacaan mah hartos teh hartos teh para ibu sadayana ulah sampaikakeun pasea komo saling adu-adu saling hasud saling husudon naon suudonan saling gorengkeun di dieu ngagorengkeun di ditu ngagorengkeun ah moal aya aya naonna ibu tungtungna leres teu urang teh bakal maot geus tong saling gorengkeun lain waktuna ayeuna mah kudu pangningkat tingkat naon ibadah ayeuna mah ulah pagoreng-goreng ibu leres teu justru kudu saling naon saling dukung ayeuna mah hartos teu matak para ibu sadayana urang kudu ngajaga lisan urang sabab tina lisan urang biasana kaluar naon goreng jeung urang kudu bersyukur deui lamun aya jalma anu ngomongkeun tukangeun urang ciri urang teh berwibaw wa teu wanian hareupeun kari ngadoa we Gusti kitunya sungutna cing jadi dibelah tukang wanina naon tukang tukangeun matak simkuring mah lamun aya jalma ngobrolkeun simkuring bersyukur sabab simkuring rumah satu kan ngobrol hartos teh para ibu sadayana. Tah eta namé dua ibunya, margi waktos kabujeng naon? Asar. Seueur keneh maksiat lisan. Jadi maksiat lisan teh nomor kahijina ngupat. Nya eta ngupat teh ngobrolkeun batur. Eta ge ngupat. Anu mana lamun eta jalma anu diobrolkeun ku urang teh matak tersepeun. Itu hartos teh. Atanapi disebut ngupat kene ketika urang ngobrolkeun diri sorangan kehalusan sorangan eta goreng komo kehalusan batur rek dibanggakeun ku sorang ngan eta leuwih naon leuwih goreng hartos teu kadua ngadungan du nyaeta ngadung-ngadu teh matak batur pase ya hasil permusuhan tah eta teh saja batina maksiat ibu doraka matak ngalembur kana amal. Matak hati-hati ayeuna, urang ayeuna geus ngaji, geus i'tikaf di masjid, geus ngupingkeun ngaos, kale kaluar ti imah ulah maksiat, ulah ngobrolkeun batur deui. Heh, geus ngobrolkeun batur. Nya, tuh ningali nu hareup wae ngobrolkeun batur. Teteh manehna teh keur ngobrolkeun batur, Ibu. Kartos teu. Jadi jaga lisan, kade astagfirullah. Jaga. Berat eta ibunya hese nya. Jadi asa cangkel we ngobrolkeun teh, teu ngobrolkeun batur teh nya. Sok asa lancar lisan teh kana kagorengan mah. Nya, ditah we ibu salawatan atawa ngaji di hareup. Da berat ibunya. Mawa mik ieu da jeung mawa 50 kilo jiga nanti kuat kana 50 kilo daripada nyekapnya pemik leres teh. Kurang-kurang nana mah. Tapi ari ngobrolkeun batur leuwih gampang ibunya. Ari maca Quran berat maca salawat eta ibunya matak cing loba ngajaga lisan matak di akhirat loba jelema ti salehat gara-gara lisan ibu kana rakana teh ti salehna suku mah gampangnya kubarnana teh tilu hari saminggu bisa damang leres teu tapi lamun ti salehna lisan ibunya eta teh hese yang damangna teh sok jelema dinyerikeun ku urang nyerina teh saumur hirup kada mah ibunya contoh urang kahina jelema siam mah wah pokona mah wah nyirian hatena, ibu mau cager tak hese, lebih kagen mau toge, okay. Cager-cager merengis cabut nyawa anak, wah Allah, ngeres deh, hese ubar nak mata, kade lama orang ngobrol kabatur, urah mata pika nyirian lah, minimal gitu, alus mana mah bahkan orang teh kudu ngajaga, kudu kuat ngajaga anak, walaupun hayang diobrol ke, kan orang supaya keambeknya, hayang yuk hayang ungkapkan gitu, mata kalau butuh diungkapkan tuh sih ingat wae gitu, ayang ngesungkapkan nawan, asa bebas dan asa plong gitu kan plong ngan wayahna eta jelema nyirian hate eta asa didolim hartos teh matak leuwih alus mah ditahan ibu walaupun aya kaambek nya ulah diobrolkeun tahan we urang cenah urang sok jadi panyakit daripada urang dosanya bingung tapi sok kituna teh
diobrolkan matak pika nyerian teu diobrolkan urang darah tinggi dikependem jarawatan. Atuh kumaha ustad? Heuh, solusina mah geus we tong aya kagorengan. Da gara-gara kitu teh berarti urang teh teu akur jeung tatangganya. Teu akur jeung dulur. Leres teu? Komo biasana nu teu akur teh jeung dulurnya. Jeung batur mah kadang leuwih akurnya. Leres teu? Jeung dulur sok pasehat teh parebut tanah sajengkal, parebut kekuasaan, parebut nama, leres teu? Leres teu? Loba. Yeuh paling parah parebut masjid. Ya, masjid umum ibunya, masjid ulah dikunci, komo masjid mah ulah dikunci batu ek salat hese ulah. Beda meunang beja kamari aya masjid cenah nu dikunci, duka masjid di mana eta teh ibu? Abi teu terang. Nya pada kamari keur muludan, ibu kamari muludan eta nya. Sapali ka eta nya. Aya ngobrolkeun cenah ustad, aya masjid dikunci kumaha hukumna? Nya kari urang ngaduplikat cenah kitu. Jadi urang ngaduplikat. Jadi batur buka kunci urang buka kunci. Salembur buka kunci kabeh teu naon dikunci ge. Solusina nama. Nya maksudna hukumna kumaha cenah usan? Nya hukumna mah teu meunang sabab masjid mah tempat naon? Sujud salat nu kabehan ibu walaupun anu nyeuna masjid teh pribadi. Sana urang mah nyeun pribadi. Ulah ku batur kitu nya. Cimaneh akadna eta nyeun masjid teh jang sorangan jang batur. Lamun jang sorangan geus moal meunang ganjaran. Gitu kan? Lamun jang batur jang wakaf ganjaranna pahalana gede itu. Hartos teu? Jika urang nyeun musala teu jauh beda lamun masjid jang sorangan. Jang sorangan we berarti salat teh nya. Pahalana nya sakitu-kituna. Matak ibu kahadean jang pimanfaatkeun mah geus tong diobrolkeun di, bahkan tong apaleun batur teh jiga ngising ibu cing sim kuring ge nya. Jiga ngising urang keluar ti WC inget deui tara kana tai. Aduh lebar tai copot deuyah. Geus we, tong kudu diobrolkeun di, komo nu ngobrolkeun matak leuwih ganjaran. Komo ahli kuburna lamun geus maot ibu. Eta teh lamun aya kene ahli kubur diobrolkeun ganjaranna komo matak ujug. Matak takabur, matak sombong, yen keluarga urang kieu. Eta teh ibu muari deueun ibu. Lamun hirup keneh mah da ahli kubur mah teu resepeun diobrolkeun ka hadeana. Sabenerna mah komo matak nimbulkeun kana pidora kaeun. Geus we didih mati ayeuna teh kitu. Hartos teu? Matak muji orang Arab ibu di pasantren di ditu aya ngadamel masjid orang Arab. Jadi mere sumbangan we eta mah geus teu diobrol-obrol deui dipake komo ku santri bake berjamaah. Matak ibu lamun rek sedekah ayeuna mah nu paling aman mah tetep ka pasantren sebab ka pasantren mah puguh dipakeuna ku santri Muhammad tapi obrolan. Lamun ka masyarakat kieu mah kadang diobrolan. Naon cenah urang hayang diharep berjamaah sebab urang panggedena leuhun kitu mah nya. Leuhun lamun jelema kitu. Nya panggedena mere tapi hayang diharep alus eta mah teu naon jeung motivasi mah ngan tetep goreng kitu teh nya. Katos teh urang imamna ada urang nu nyeuna. Ah. Tapi orang tebener bebacaanna ulah tetapnya tetap aya ahlina masing-masing leres teu aya nu bagian ngabanguna aya anu bagian ngimamanana nganu intinana mah tetap lain ngabanggakeun tempatna tapi kudu ngabanggakeun ningkatkeun ngisianna leres teu ngisianna eta inti aya dina berjamaah sok pinuh nah pinuhan berjamaah ibunya sok salaki ibu nya jiwir cenah kadar ieu kitu namun di dieu are eta masjid pasur masjid di dieu nya mudah-mudahan we seueur tutumpakan di yaumul qiyamah nya ai jumatan di mana di dieu jumatan di dieu nya eta masjid agung di nya nya sok mudah-mudahan we ieu masjid cing jadi saksi di yaumul qiyamah saha wae anu ngabanguna saha wae anu nyicingana kabeh oge ahli surga ibu da ayeuna nu ngabangun lamun eueuh nu nyicingan moal jadi ganjaran ibunya. Sok ayeuna nu nyeun masjid ieu eueuh ibu-ibu nu ngaraji. Moal jadi ganjaran ibu, jadi mubah. Hartos teu? Mata kudu bersyukur kabeh ge. Rek nu boga duitna, rek nu boga hartana, rek nu nyicinganana, rek nu ngisiana, rek nu ngajina kabeh oge ahli surga. Da moal rame lamun teh mah aya masjid hungkul. Atawa eueuh masjid aya nu ngaji hungkul di mana mah nu ngajina leres teu? Atawa aya nu ngajina eueuh jamaahna. Sim kuring ngegoraukan sorangan. Mereka dibawa ke rumah sakit jiwa. Ngeres deh. Jadi kabeh oge ibu bisa asup ka surga. Sim kuring meureun pedah aya ibu-ibu nangan nu ngabantu ngupingkeun. Ibu-ibu ngabantu ka sim kuring di ngupingkeun. Ngeres deh.
Jadi KB saling bantu jalan mama. Jadi mata cim kuring oge, KB ge jalan mama uwe nu mulia, iwati nu takwa. Kaduana KB ge di hadapan Allah mah KB ge jalan sarwa. Hartos teu? Ibu-ibu jeung sim kuring ge sarwa di hadapan Allah mah buah-buah mulia ibu-ibu bersil kene manahna, leres teu? Hartos teu para ibu sadayana? Nu ngabedakeun teh meureun sim kuring pedah kudu aya nu salah sawios anu naonna? Nu ngawurukna, tapi aku ngobrol KB atunya. Leres teu? Atau jempling KB laras teh. Nah gitu, patak ibu saling bantu urang teh sebenarnya di dunia teh. Laras teh sim kuring dibantuan ku ibu-ibu supaya boga ilmu manfaat, ibu-ibu ngabantuan sim kuring. Nya, hartos teh supaya ilmu sim kuring manfaat diamalkeun ku ibu-ibu. Tulin pengamalanna ibu-ibu ngabantu sim kuring deui. Sim kuring ge kabantu sabab sim kuring bisa nyebarkeun ilmu. Hartos teh. Dan fungsi jeung tujuan sim kuring mah ngaos di mana-mana oge ibu, yang penting sim kuring gaduh ilmu manfaat tuluy ibu-ibu daek ngamanfaatkeunana. Kartos teu. Nah kitu parehna sadayana. Waktos lakung teh nya. Sakitu pinggan nya, mudah-mudahan aya manfaatna salarasna mah betah keneh seueur keneh nya pembahasan, tapi insyaallah di gelombang yang sama gitu nya. Di mingguan payun, salasa payun insyaallah urang tepandeuy, mudah-mudahan aya manfaatna. Irang sareng langkungna nyuhunkeun dihapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.